Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayahe kancami tersadaya anu sami-sami nuju manco di channel YouTube Sim Kuring pun Nazarudin Azhar. Tepang deui dina pidangan carpon anu dina wangkit ieu edisi kaopat, Sim Kuring baris macakeun carpon anu judulna Uwak Awik Yasana Godiswarna. Ieu carpon teh kantos dimuat dina Mangle nomor 677 edisi 5 April 1878. Lajeng ieu carponte dimuat dina sawidak carita pondok anu janten sumber bacaan Sim Kuring dina bangkit ieu. Urang sami-sami Bandungan carpon nu judulna Uwak Awik Yasana Godiswarna nyangakeun. Anger jempe, kuniang hudang, luak liuk, poek, leungeuna uyup ayap nyasaran papan, papan diketrok-ketrok, papan disada norok-tok. Pot! Simpe sakurilingna, simpe kakarayapan tina suku nepi kana embun-embunan, leungeuna beki jauh nyasar papan, kacabak nu buleud-buleud, nu kacabak ngagurinyal bari pakupis. Aduh! Aya naon euy? Pot, aing nu anyar hudang nyentak keuleun tayona mah. Tong ribut monyong. Tembal nu disentak. Nu anyar hudang ngangsorod ngadeukeutan nu ngahudangkeun. Dawala jeung nu anyar hudang. Nya. Tembal si Dawala pondok. Jadah teh lain molor atuh. Si Cepot ku kulutus bari bebenah deui rek nuluykeun hanca impianana. Ulah wae ka molor, ka. Cik si Dawala bari ngenyang sarung si Cepot. Iuh, weureuh sia teh, moal rek merekosa aing. Omong si Cepot bari megehan sarungna nu meh ngabaragadal di kenyang ku si Dawala. Baku ari geus ngacaprak teh penting, Kak. Cik si Dawala. Naon nu penting teh? Si Cepot penasaran. Batur areuweuh. Si Dawala ngarewos. Si Cepot ngarenyag, manehna hudang bari susur sasar. Teu nyabak nanaon ari lain papan mah. Manehna nangtung nyidik-nyidik kaayaan sakurilingeunana. Woleh teu nenjon nanaon da puguh sakitu mongklengna. Si Dawala hideung nyekeskeun paneker, breh kotak parongpong, paneker pareum, si Cepot teu eureun-eureun gogodeg bari ceruk-ceruk. Kamaraana euy? Jeung si Cepot sanggeus seubeuh gogodeg. Nya eta duka teuing. Basa kuring lilir teh geus teu nyarampak. Tembal si Dawala. Maraen kitu? Si Cepot beuki panasaran. Wah, moanya, mun maraen getang tu kotakna dibawa. Moanya tu diringkit kabeh. Getangnya euy. Piraku urang ditinggalkeun di dieu. Aduh, kamarana atuh mangkeluk teh. Jeung si Cepot. Duanana ngaharuleng, duanana bingung mikiran pangisi kotak nu arindi teu ngibran heula. Padahal biasana mah mun teu keur dimainkeun ku kidalang mah, sararea getang tu gemprah. Sarare ngareureuhkeun cape, pasedak-sedak dina kotak nu heureut jeung poek. Menak jeung somah teh satata dina kotak mah. Ngareureuhkeun cape samemeh diperih pati deui ku kidalang. Tibarang dicipta ku nu nyieuna, kahirupanana teh anger terobah-robah. Kidalang nu nangtukeun paeh atawa hirupna sakabeh pangeusi kotak. Sararea kapaksa tuasa nanduk kana kahayang kidalang. Lantaran sararea kawengku ku undang-undang dharma wawayangan bae raga taya pangawasa tea. Moal kitu digusuran beurit mah? Ceuk si Dawala. Ah sia mah. Moalnya Raden Gatot Gaca diakan beurit onaman. Tembal si Cepot. Kumaha atunya? Urang susul we. Ceuk si Cepot. Susul kamana? Kamana we atuh da moal jarau ieu. Kaluar ti imah kidalang matang tu kabeh diakan ku anjing. Nam atuh, ceuk si Dawala. Si Gareng hudangkeun heula. Di mana molor nanya? Di juru biasa nama. Da piraku ari hees di hotel mah. Ceuk si Cepot. Si Dawala ngahudangkeun si Gareng. Goblok, dewe keur ngimpi. Si Gareng gegebes. Hudang euy, batur keur murak berkat. Si Cepot ngeureuyan. Lebok we, tunduh dewek mah. Omong si Gareng bari tuluy merongkol deui.
tinggalkan weh dawala, antep sina dahakan berit jeung si Cepot. Si Cepot jeung si Dawala ngaleos, si Gareng ngagurinjal, tuluy nuturkeun. Si Dawala nyekeskeun paneker, papan kotak ngeleuwung jangkung. Si Cepot ngusapan papan kotak nu geus lesang balas dipake lalar liwat. Si Cepot nu pangheulana narekel naikkan kotak, manehna muka tutup kotak. Poek nu aya di jero kotak kasadekeun ku damar tempel nu naplok na bilik luareun kotak. Si Dawala ngarangsod, si Gareng nuturkeun. Si Dawala jeung si Cepot geus sali nutrung dina bibir kotak, bari nenjokeun pola si Gareng nu keur uyak-uyak teu daek tepi. Kunaon si Lain Gareng? Ceuk si Dawala. Gancang naekna euy. Si Cepot mimiti teu sabar. Mangke, sarung dikait kana paku, cadah. Si Gareng ngutruk. Si Cepot gogodeg. Si Dawala gagaro rudet nenjok kalakuan adi. Sanggeus sarungna lesot dina paku, si Gareng ngarangsod deui. Si Dawala metot leungeun si Gareng. Beres tiluanana, geus cari ngogo na bibir kotak. Tuluy ka mana, Kak? Ceuk si Dawala. Teuing atuh. Ka mana neanganana nya euy? Neangan naon? Si Gareng rungahringeuh. Neangan mangkeluk, na teu ka tenyo geus eueuh jajacan. Si Dawala nyentak. Lain keur murak berkat. Si Gareng anger rungahringeuh. Berkat waduh, cik sia teh ulah kana hakaneun wae atuh ti popoloto teh Gareng. Si Cepot pipiluan nyentak si Gareng. Goblok, naripu ieu teh. Si Gareng amek. Hampura euy. Bongan si Lain boga beungeut tipuan dewek. Si Dawala ngusapan punuk si Gareng nu pupundakan. Si Gareng ukur bisa nyampaan dada. Di marana atuh ieu teh? Ceuk si Dawala. Di dapur meureun, Kak. Si Gareng nyelengkeung. Sia mah geus dapur deui wae. Si Cepot nyentak. Ih, saharunya ho, keur nyorok si bobokoh padalang. Omong si Gareng. Bisa jadi tah. Kalaparan meureun wadia balad teh. Maklum tas perang. Ceuk si Cepot. Yuk atuh, urang teang ka dapur. Ceuk si Dawala. Si Cepot ngajeleng tina bibir kotak dituturkeun ku si Dawala. Si Gareng nu ngajeleng pandeuri di soledat nincak cangkang cau. Keput ti beubeut. Si Dawala ngabara kata. Shhh, tong ganing teuing atuh euy. Bisi ke dalam hudang. Si Cepot ngahuit adina. Tilu golek lempang meureup panto nu ka tengah imah. Panto ka tengah imah disurungkeun ku tilu golek. Sanggeus pantona muka tilu golek teh lempang ngetayep meureup panto nu ka dapur. Sakali deui tilu golek nyunyurung panto. Blak, kasampak golek-golek sejen keur ngaliud minuhan dapur. Si Cepot jeung adi-adina nyampeurkeun citra yuda nu keur andekak nyangharepan bubuy sampeu. Kumaha damang, Mang? Si Cepot ngasongkeun leungeun. Pangesto, ngan tarang nu teu damang teh nyanyeutan keneh. Tarik teuing si Leung nenyok dewek Cepot. Citra Yuda nampanan leungeun si Cepot. Aduh. Ampura, Mang. Lain kahayang kuring. Kuring mah sakadar ditanyokeun ku ki dalang. Si Cepot sasadu. Heueuh, matak teh age. Abong kena dalang kawasa, teu ngarasakeun ka nyeri batur. Omong Citra Yuda bari ngarongkong bubuy sampeu. Alakur keur kitu mah sanajan sasat ngariung jeung musuh kabuyutan. Getreng soteh pedah digaringkeun ku ki dalang. Dihaja sina parasea. Mun keur kabeneran manggung sagala dikawasa dalang. Igal rendek uteuk hate sora golek mah teu ngaboga-boga. Ngan sakadar ketempuhan pedah golek dikudukeun jadi golek. Sanajan golekna pribadi can tangtu harayangeun jadi golek. Kagungan sesepeun, Mang. Ceuk si Dawala. Citra Yuda ngodok saku kampretna, ngaluarkeun rokok jisamsu sabungkus. Diluanan euy, omong Citra Yuda. Aduh, nuhun, Mang. Wah, rokok menak yeuh. Si Cepot anu nampananana. Pamere Kang Sudana, ceuk Citra Yuda. Leuheung boga lanceuk jadi raja mah nya, Mang. Bisa nurut udud. Omong si Cepot bari ngabagikeun rokok ka adi-adina. Tilu batang sewang. Manehna opat batang jeung bungkusna. Opat golek ngaralepus udud. Dapur teh pinuh ku golek. Deket jubleg. Golek buta ngariung jeung pada baturna. Teu ngobrol kenaon. Da kabeh para peta jiga nu keur menca. Golek emban keur pakupis ngasur-ngasur seuneu di hawu.
Dieureuyan ku golek tentara Astina nu ngadon saliduru. Golek putri Alan Deprok dina samak na bangku bari nyeupah ting bulae. Golek tentara Amarta nu pageuh nyekel disiplin keur ngabring diajar baris. Nu sejen ngulincer ngaronda dapur, aya oge nu keur ngariung kandang ngadon ngaheureuyan marmot jeung kelenci. Aya naon ieu teh make ngariung di dapur sagala mang? Ceuk si Gareng. Aya gempungan. Ting gempungan naon? Katanjuanna teh dari Nesnaker. Kabeh menak ti unggal nagara ngadon gempungan di goa. Tema Citrayuda. Baruk, nah kuring mani teh dihudangkeun mang? Ceuk si Dawala. Ih dihudangkeun sarerea ge. Ngan si Laing kalah ngalindur tadi teh. Omong Citrayuda. Kurunyung golek emban nanggei baki diisian bubui sampu jeung Cikopi. Lempang nangga gendeyan. Sor-sor Cikopi jeung bubui diasongkeun kanu ngariung. Edih, beki demplon wailis. Cek si Cepot bari nyabak bujur emban. Ah, Akang mah. Emban ngadelek tuluy ngaleos deui. Salam cenah ti si Gareng, Lis. Si Dawala ngagorowok. Ganteng ah, bisi macarkeun nya. Si Gareng ngagebes. Centeuing atuh Gareng. Tegas Ceprok ieu atuh si Laing teh. Citrayuda ngosom sungutna pinuh ke bubui sampe. Dapur saheng, golek tentara Amarta keur hut-het latihan silat. Golek buta silih pencetan jeung baturna. Hareupeun kandang golek pahibut ngepung marmot anu laleupas tina kandangna. Golek sejen mantua newakan marmot tuli digotongan diasup-asupkeun deui kana kandangna. Gempungan para menak rengse, panto goah dibuka. Para menak ngeburudul ninggalkeun tempat gempungan. Golek du teu marilu gempungan panasaran hayang nyaho hasilna. Golek raja jeung golek raja deui dariuk dina bangku. Para panglima perang ti unggal nagara cucih ngumpulkeun tentarana. Golek tentara ngatur barisan sanagarana sanagarana. Tambur ngageder, tarompet neretet, bandera ngelebet, gorowok nu paparentah, dapur ngaguruh tepuguh kadengena. Semar leumpang ngageyot nyempeurkeun anak-anakna. Tah geuning bapa, tas di mana, Pak? Ceuk si Dawala. Tas milu gempungan, cu. Jawab Semar. Eta sok tarana lipak maneh bapa mah, ngerakeun. Bila kadar pangkat lurah bet hayuh milu gempungan. Si Cepot gegelendang. Amuing, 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 cu. Sarua bae deuleu, sarua golek. Dimenak-menak disomah-somah teh ku ki dalang. Omong Semar. Ngobrol ke nanahon gempungan teh, Pak. Ceuk si Gareng. Semar ngahulang. Tong di dia ngobrol aja. Hayu, di ditu tuh, tukangin gentong. Ceuk Semar sanggeus ngahulang sawatara lila. Semar ngaleos muru gentong dituturkeun ku anak-anakna. Tambur mimiti jempe, kitu deui tarompet jeung gorowok nu paparentah. Raja ti unggal nagara narangtung yang hareupan rahayatna. Raja biantara hareupeun rahayatna sewang-sewang. Semar cingogo tukangin gentong, handapun siwur diriung ku anak-anakna nu papada panasaran. Naon hasilna gembungan teh, Pak? Si Gareng panasaran. Nya popok atuh, Pak. Aduh, kesel yeuh. Si Cepot leuwih panasaran. Semar kalah beki ngahulang. Itu pikun sugan bapa mah. Poho deui meureunnya, Pak. Ceuk si Dawala. Lain pikun anaki. Ngan bapa teh bingung kudu kumaha nyaritakeunana deuleu. Hese. Omong Semar. Sanggeus rengse biantarana golek raja baralik deui ka tempatna. Kadengen surak ayeuh-ayeuhan. Golek tentara ti unggal nagara sarumanget pisan ngacung-ngacungkeun tumbak jeung kobangna. Tamur jeung tarompet muni, bandera dikelebet-kelebetkeun. Para panglima nyang hareupan balad-baladna, para panglima ngeceskeun naon nu kudu dipigawe peuting isukan. Lah, tepuguh bapa mah, hanas dituturkeun dari taun kalah hulang jentul. Si Cepot gogodeg. Semar ngarenghap. Kia bae atuh, cu. Hasil gempungan mah tanyakeun wae ka batur. Bapa rek mampatahan ka maraneh. Ingat, maraneh teh geus sawawa. Sing bisa mawa awak, ulah rek ka bawa ku sakaba-kaba deuleuh. Kajaba mun maraneh boga kayakinan, yen nu dipiluan teh aya dina jalan bener. Bapa moal rek ngutuh ngetah ka maraneh. Da geus lain barudak satepak deui. Ngan kahade
sakali deui ka hade cu, sing bisa milih jeung miceun sakitu. Omong Semar. Har, ari hasil gempungan naon, Pak? Si Garing molohok. Tanyakeun we ka Batur cekeng ge. Tembal Semar. Lah, tepuguh Ki Semar mah mun ti tadi atuh. Si Dawala ngaleos ninggalkeun bapana dituturkeun ku dulur-dulurna. Semar ngarahu. Sanggeus rengse para panglima ngatur siasat keur isukan, golek tentara ngagedarkeun lagu durma, durma perang. Golek menak arunggut-unggutan, bagja nenyo sumanget pasukan. Si Cepot sadulur-dulur nyamperkeun ka Citra Yuda. Eureun heula ngawihna mang, aya naon ieu teh? Ceuk si Gareng. Urang rek perang penting isukan, omong Citra Yuda. Ah, bila kadar di perang-perangkeun ku dalang, asa teu kudu raribut kieu. Ceuk si Cepot. Heeh, perang bobodohan ieu, perang dinu hajat. Ceuk si Dawala. Ih, lain ieu mah. Perangnyaan, perang kahayang urang. Citra Yuda nempas bari muril-muril kumis. Baruk, perangnyaan kumaha? Si Cepot ngembang kadu. Urang rek merangan jelema, omong Citra Yuda. Si Cepot molotot, si Dawala ngahulang, panon si Gareng meh luncat tina kongkolakna. Kulutrak panto dibuka. Kidalang ngalengkah bari mamawa gelas rek nginum. Kidalang ngajenghok barang mirengeh wayang balatak di dapur. Manehna? Kidalang nyorowok. Hei! Pamajikanana nembalan tinggon. Kadieu geura? Ieu wayang mani balatak ieu? Pamajikanana norojol ngaleleke. Masa Allah si Nyai meureun. Tadi teh tas anjang-anjangan jeung anak tetangga. Ceuk pamajikanana. Nah, lain carek atuh, aing mah. Kidalang gogodeg. Kidalang meresan wayang dibantuan ku pamajikanana. Pangmalikeun boneka geura budak teh, Kang. Ceuk pamajikanana. Kidalang teu nemalan, manehna ngaringkid wayang ka gudang dituturkeun ku pamajikanana. Kidalang ngasup-ngasupkeun wayang kana kotak dibantuan ku pamajikanana. Teu sabaraha ieu atuh harga boneka teh? Tibatan ngaganggu barang kolot mah. Heug isuk lah. Isuk ari geus narima duit ti juragan kubu. Tulus manggung di juragan kubu teh? Tulus. Peuting isukan. Har, malam Jumaah lin peuting isuk mah. Nya eta atuh. Kitu kapalaina. Kumaha atuh? Mangkaning malam Jumaah kaliwon. Teu kumaha da butuh duit. Malam Jumaah kaliwon, jelema tumplek di balai desa. Bubuhan kubu nuboga hajatna, ondangan teh tisuklakna tisiklukna, daratang menang paginding-ginding. Wayang ngaderes di panggung, dina bagedor. Nayaga geus hempak sarila nyang haripan gamelan. Sinden geus main mata jeung Pasunaryo, pendidik SD. Kidalang kunyam-kunyam bari ngukus, balai desa bau menyan. Sanggeus rengse acara pidato, Nayaga mimiti nabe gamelan. Ger nulalajo surak. Nulalajo nyedek kahareup sanajan dicare ku Hansip. Pasunaryo ngiceupan sinden. Sinden unggeuk bari imut. Dalang nyabut gugunungan, peledag poncelot nabitu. Seuneu mancawura ka mana-mana, dalang jungkir kana lahunan sinden, nulalajo tingjererit. Bung, Gatot Gaca ngagorowo. Golek tentara tarurun tina bagedor. Balai desa dikepung golek tentara. Nulalajo hareugeun ngajarten dina tempatna. Nayaga kasima, tukang goong ngayak-yak ngiihan maneh. Nanaonan ieu teh? Dalang cengkat neger-neger maneh. Hampura dalang, peuting ieu kapaksa kula baruntak. Kula saparakan cages bosen di wayang-wayang ku sampean. Darma Kusumah leuleuy. Deuleuy eta.
Baralik deh kenapa gedor sih ya? Dalang ngagorowo. Lajis. Aing teh sudi kudu keokan seumur-umur. Kabina-bina teh ngeureukeun dewek teh kunyuk. Buta terong ngapedega ngajaga panto. Edan, hayang dicoplok-coplokeun hulu sia teh. Arasup kana kotak sia. Dalang papedengkereng. Teh sudi. Ulah kena-kena jadi dalang sampean. Sanajan aing mindeng dimenang-menangkeun ku sampean. Ulah teu tega mun kudu nonjokan sasama golek. Ceuh. Arjuna nyarita bari ciciduh. Cing sing areling euy, dalang leuleuy. Eling pisan ieu ge. Ku sabab eling, kula teu sudi dimainkeun penting ieu ku sampean. Ceuk Werkudara. Yeuh, dewek teh dalang. Atuh nunyeun si Laing teh dewek keneh. Si Laing kudu nurut ka dewek, ngarti? Ceuk dalang. Henteu, teu ngarti. Kula teh hayang jadi wayang. Mun kitu kula nu nawar hayang jadi golek, teu nanaon kula rek dikuak ieu ge. Iya mah barina ge teh ngimpi-ngimpi acan kudu jadi golek. Omong Dipati Karna. Jadi rek naon ayeuna? Dalang beak kasabaranana. Cekel sabuk bilang tatu. Urang ukur di jaya mana wayang jeung dalang. Suyudana susumbar. Perang. Memeh datang mangsana Baratayuda. Kula hayang nyaho. Tapi ka mana leuwihna nu nyipta Baratayuda? Cek Batara Kresna. Abdi mah mung sakadar lalajo Raden. Cek nu lalajo. Sarua bae deuleu. Dalang jeung nu lalajo teh sarua teh elingna deuleu. Kunaon barane sok resep jeung sirikeun dewek? Cek Dorna. Nyaan eta rek nangtang. Kapala keamanan kakara kadenge deui sorana. Teu nyaan pedah naon euy. Serius deuleu. Cek Citra Yuda. Hansip ngangseg. Nu lalajo tarakitaki. Golek tentara mimiti masang gelar cakrabuya malar kepungan leuwih rapat. Kapala keamanan New Piriwit breg Hansip maju. Golek panglima ting haraok marentah anak buahna. Ger tarung nu aneh teh di mimitian. Jelema ngalawan Golek. Sanajan laleutik Golek awewe lalaki teh tarungna rancingeus pisan. Jelema loba nu jungkal jumpalik di amuk Golek, sanajan dibuntang banting Golek mah da puguh kai, tangtu kana hudang deui na teh. Tengah peuting, kapala keamanan ngajurah roh teu usik deui ditampiling ku Gatot Gaca. Kuwu lel-lelan dicekek ku Kumbakarna. Balad buta nu paropohoan mah. Sanajan musuh geus paeh kalah hayuh diharakan. Ting turuk-tuk, ting careplak. Dasar adat kakurung ku Iga. Rahwana ngadon nyenyeret sinden ka kolong panggung. Sinden dijeritan diperkosa ku Rahwana. Isuk-isuk jelema kabeh gesperen. Balai desa banjir getih. Mayit pasoleng kerah tepuguh leunjeuranana. Tinggal dalang nutagen keneh pisante. Sanajan Golek tumplek ngaroyok manehna. Dalang mesat gobang nuka beneran ngagoler. Urut mencit doma. Golek beak dicacak diwalang-balang. Diidek, digalei, digelang. Nepi ka bubuk jika tai ragaji. Dalang kapaehan. Simpe Semar sakula warga nu teu pipilueun ting haruleng mireungeuh balukar perang teh. Si Cepot hideung nancepkeun gugunungan kana bagedor. Lawang si Gotaka ditutup. Carita nu kaleuwihi teh urang pungkas nepi ka palebah dieu.